Kurang dia kuari ulah ngomong kia gara-gara kanjeng Nabi Adam doraka tungtung nama orang kuari ayah di dunia baik mun bagala kanjeng Nabi Adam tu doraka meren orang di sorga berenangan ulah gitu tetep baik kulantaran kanjeng Nabi Adam teh maksiat bahala di sorga turun jadi kuari urang teh nuturkeun kanjeng Nabi Adam. Kanjeng Nabi Adam we baheula di sorga maksiat atau koma urang. Itu wajar-wajar maksiat teh, ngan ayana maksiat teh dek daun, endek aya bab tobat. Jadi Allah dek kabukakeun bab tobat, ngawantak aya maksiat salila ngan aya bab tobat. Oh salah. Itu masalah, nanti benar baik terus malaikat itu masalah baik, iblis orang mah di tengah-tengah, berat ke malaikat hebat, berat ke iblis, atau teh hebat tinggal orang baik mutu introspeksi, ayo sih lobaan nganyarupan ke mana ya, ke malaikat apakah ke setan, bareng ku orang ditilik-tilik, asana ayo lobaan ke setan di sekiranya berarti itu neraka. Allahumma ya qadhi al-hajat Allah. Oh halala muharraman bil ijma' tawajal mengucapkan kalahiji pegawaian haram diucapkan halal ngahalalkan perkara nu diharamkan kusyar secara ijma. Zina tegis arapal sarerea hukumna adalah haram. Muhson kudu diranjam datang ka pae. Lamun geur muhson dijilid 100 jilidah. Lamun diterapkan di Indonesia asana saparo paraeh ya. Saparo paraeh pokoknya. Zina teh diharamkan ku Gusti Allah lantaran bakal ngacak-ngacak turunan tepuguh ieu bakal nabin-nabin saha borosot anak ke alam dunia teh tepuku bina lantaran tetadina salome satu lubang rame-rame supaya ngejelaskan tentang turunan ula acak-acakan maka diharamkanlah ku Gusti Allah zina. Wari nyana tepuguh tekaruna halalkeun zina. Lah, kiai ngomong segala haram segala naon. Wow, barang neunah diharam-haram. Eta ngahalalkeun zina. Hah, geus kudu maca dua kalimat syahadat. Masyaallah. Aya nu zina teh timbul tina cinta, aya nu zina teh timbul tina jual beli. Baheula mah di Jakarta di Keramat Tunggak. Wih, tamang geus terkenal. Basmi di Keramat Tunggak, lompat kuari ka kawasan Pasar Kemis. Beki deukeut kuari. Masya Allah, cabang-cabangna loba di Citra aya. Unggal perumahan ayangan di perumahan Puri Cilomok Dono. Alhamdulillah bersih teman di dunia malantaran gerak kebehat. Polsek gerak, dan Ramil gerak, Koramil gerak, kobeh toko pas tak di dieu aya geus nu kapanggih 1 2 3 4 5 6 7. Teu beres. Masya Allah, karimnya perzinahan.
Urang lamun nyaritakeun budak sekolah guari di Yogyakarta geus 80% parawang. Lamun baheula hanya di Jakarta jeung di Bandung doang, lantaran di Jogja mah masih kajaga kuari, bah geus teu kajaga. Hayu di Tangerang, Tangerang geus leuwih belah ditu. Belah ditu di Tangerang. Masyaallah, watak satu sisi negara ngabutuhkeun jelema pinter sedengken pinter kudu sekolah, sementara kabar-kabar di sekolah seperti itu urang serba salah. Kos kitulah imah teu rek nyaritakeun ku kumaha nu jelas jelema ngahalalkeun zina murtad. Atawa ngahalalkeun minuman keras, khamr, bir kunyana dihalalkeun, menzen kunyana dihalalkeun, vodka kunyana dihalalkeun, jeung berbagai minuman-minuman-minuman anu asok ngaweureukeun, ngalengitkeun kana itu pikiran ngalengitkeun kana akal kunyana dihalalkeun, ieu geus bae murtad. Ya Allah, ya Allah. Nginum mah nginum bae ai sararia beuki malos, tah cenah ku kieu jadi meunang kenggan. Los siapa rareki mah hei jawara hei pemuda, tapi ai datang ka ngahalal ke maula. Ketinggal tungguan baik di akhirat bakal kumaha. Bahkan urang kuari di dunia kene salah ngahukuman, Allah nu bakal ngahukuman. Urang ngakurkeun salah jeung nu bener di nagara nu zina nu kuduna dihad atawa diranjam, nu maling nu kuduna dihad dipotong, anu minuman nu kuduna dihad ternyata diantepkeun di nagara, ngantepkeun kana hukum-hukum nu geus jelas dina Al-Qur'anul Karim, bakal dibere mamala ku Gusti Allah. Entah kurang sieun ye ngarantepna kana hukum teh ya, bakal didatangkeun mamala ku Gusti Allah, ya ne siksa. Jadi lamun kuari itu sih katanya tsunami siksa, ya apa cobaan bolon sama budak. Kos kitu ditanyake ku Lucia pantogeun habek goblok mah kata tanya. Geus geus siksa eta teh nu kos karari itu teh jang itibar urang tah, lantaran di Indonesia teh kudu neangan jauh-jauh salah ngahukuman atawa henteu dihukum. Anu zina nu kuduna diranjam ternyata diantep, nu kuduna dihad ternyata diantep, nu mabok nu kuduna dihad ternyata diantep, nu maling nu kuduna dipotong leungeunna ternyata diantep, ngantep nak jelema-jelema nu salah disejajarkeun jeung nu bener, ieu bakal dikenakeun siksa ku Gusti Allah. Insyaallah ngeri. Mantak lamun eueuh budak leutik anu ngek-ngekan tengah peuting, eueuh aki-aki anu hudang ti peuting, eueuh jelema anu hudang ti peuting ikhlas zikir ka Gusti Allah, wallahu a'lam. Masyaallah, masih kene aya anu dihormati jeung dihargai ku Gusti Allah, orok cerik tengah peuting. Orok mah pancen aya dosa. Ku Allah teh dicerikeun mah tu bisa bae, tapi kan cerik ngiar jam 1 jam 2. Makna juhudan. Terus mana ngayeng-ngayeng orok. Terus bapana ge milu hudang. Hudang duanana bapana mah luhur handap hudang. Tah eta teh. Aya hudang kitu mah teu beres. Bapana kan hudang terus kacai
salat kan kahudangkeun ku orok. Orok lain sajari-jari ngeor datang ka tatanggana ka kaganggu. Goblog-goblogan datanggana sial teh orok aing tuh bisa hese beuteung. Ganggu ku orok padahal bacak malaikat sieun sial. Hees bae eta teh nanggu si Allah kahudangkeun supaya hudang. Ege sudang sial-sialan. Masya Allah, kuduna alhamdulillah. Orok saya tak budak. Budak bisa ngahudangkeun aing alhamdulillah. Aturan aing teu tahajud jadi tahajud. Dan lempeng makan ngos itu. Ngan eueuh nu kitu pan. Sararial jasa itu bisa hees keur peuting. Masya Allah. Eta orok lain sambaragan. Orok ahli Allah mah ti peuting ti loge hees. Ngiar ceuri. Ngahudangkeun sekitar ya aki-aki jeung nini-nini udang dipeuting eta geus sarua teu kuat nana ki hayang ki kababayan di jalan malah mah can datang ka tempat cai geus ki teu wer lain ngisang balik deui tah ieu geus sakeura teh wae isuk bae teu mah siksaeun aki-aki kos kitu mah. Aduh, jaga kaki ke sekolah tu mengus dol berarti lah. Langsung nyana mandi, udang. Alhamdulillah berarti kiih mawa bahagia ya kiih cakian. Baiklah mager tilok ayang kiih, tilok udang tipeting barang ayang kiih, baik udang tipeting cakian. Nuhun, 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 nuhun. Kiih tahajud tu, jadi kata-kata tegoran tikus ya Allah. Ayang kiih tekuatnya tegoran. Sebab gering orangnya tidak kudang peting. Orang maju gereget baik lu wain jenak tunggal peting. Gua dimengeski ih baik. Duh jenak kuduku mampu gue tetap dihudangkan kuki ih. Malah mawaliullah ma'ayinu tehudang-hudang di peting. Teh kumaha carana hayang hudang bebeja ka guruna. Mama hampur aja kena ikulai. Tidak kudang ayo di peting. Nginum nolobah siap. Tegar itu tadi nama pancana ulah lubang inum tapi ia matang inum. Beakan saleter dek es. Kulantaran basar lalagaan balik derajana. Kebenang sabulan kadinya wampura mama ya kula mayang. Mudang tipe tingkap bita jasa tapi tadi kuda. Nginum nuloba. Siapa cakai nginum nginum? Nginum. Sekali dua kali katilu kali kita nginum. Nginumnya lok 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 lok. Benar. Barang penting teh jam can kaburu jam 1 jam 12 geus sudah. Oh mondoyo tengki. Jadi jelema anu teh hudang ti penting nu loba sebagai nginumna. Tong ngadar sambel nu loba. Wah teu mah geus pokona mah kaburu wudu. Mancer ti hareup ti tukang. Atawa ngahalalkeun barang haram kos zina kos minum sajeng atawa ngahalalkeun pajak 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 teh teh barang haram langit taqad aqiyatal muksi jelema ngahalalkeun pajak. Cokotan mah cokotan bae ku RT ku lurah lo sama pajak tapi ulah ditekankeun halal. Aye beuki menyana ka pajak. Bupati terus nyana mah gupak di pajak gupak terus. Kos kebodongkol nyana mah geus gupak. Ih, mandek ceuk kula ge saha bupati nu bisa khusus salatna tadi dia kakara ka nyahoan. Kamari ieu mah soamat cenah ki uci so jasa teh mah cenah ngomong ieu teh aing mah wayah so mah so bae ieu. Ngan mendasar aing mah sona. Sakieu kiai dijagaan bae geh barang daharna ieu ti saha ieu ti saha ieu ti mana ieu ti mana. Maksudna ditanya kitu teh beusi aya nu salah hayang bener lurus ka Gusti Allah tetep khusyuk hese bae. Hese bae tah khusyuk teh lain hese deh hese asa. Ngan rada deureus bae aya di sejak mah khusyuk teh di sejak geus kulantaran di sejak atuh dijaga mata dijaga celi dijaga dan rada deureus sok aya ngermeran mah saeutik
Hai kos gitu mah ga bupati mana nu khusus sholatna. Ya tangkepen kabe bupati mah. Tangkepen. Lamun urang nyaritakeun Pikri ditangkep Bupati Garut kan kiai teteh. Eta teh kiai atau kiai kiai salah tangkep mah. Bupati Bogor teh wow eta teh kiai. Sakar ngaranana Bupati Bogor. Tuh, pancen nyaho jasa pan babat rahasia kan. Baik diregekeun we atuh ge nyaho. Eta teh kiai Rahmat Yasin teh masyaallah. Lamun menteri agama atuh talar Quran, berbagai menteri-menteri talar Quran bisa maca kitab ditangkap eta teh. Nah, cak bupati nu sejer. Tuh, salah makan ditangkep can ka giliran doa. Can ka giliran jaka bege salah. Nu nyahoeun kana tata cara politik. Salah. Urang mah lantaran bodoh teu nganggap salah kan ka bupati. Sabaraha pendapatan di Tangerang, kabaraha pendapatan di Serang. Jangan gaji PNS sabaraha jang pembangunan sabaraha. Emang teu diitung kitu ku rakyat. Je, warangsan. Persen yang PNS sekian persen yang pembangunan itu sekitu persen deh kemana oh, berarti kan itu ditangkep tecan ke giliran doang sebenernya mah orang doakan mudah-mudahan ulah ke giliran tuh siapa udah jore baik kan kasihkannya hon kuayu namun atut ditangkep lantaran kasus nalopan jasa atuh ku berdoa saja nih sebenernya mah akur ngecan ke giliran doang. Emang kumaha gitu. Mantak jeung Gus Dur teh dirapin ini negara kita nih 20 tahun dari kasus KKM belum selesai, saya tidak akan selesai. Saking bernam gitu lapis-lapis lapis. Wah, ilalaga. Nah, ieu mah keur carita sabodohna na ieu bararekih mah jang kege bakal kapanggih jeung Gusti Allah. Anu dunia ieu nangieun Allah, anu Allah teh ngatur make ayat suci Al-Qur'anul Karim, hajunjana teu make kana aturan Al-Qur'anul Karim, pek-pek teh hiji urang masa kada rakyat, diatur ku nyararana nanyana nu nyieun pek ka ibararek imah, hegeh ngan pajak mah tetep haram, ketika nyana dahar dipajak, inum dipajak, meuli kendaraan dipajak, ngebal mun dipajak sek-sek euy, asal ulah ngahalalkeun, ketika ngahalalkeun pajak jadi disate engke nyana di akhirat. Dibeuleum dibulak balik kerecek-kerecek-kerecek-kerecek. Saya teh bupati, saya teh gubernur, saya teh utama RI1. Ai Ahok mah atuh emangnya nama teu jadi gubernur ge ngerecek. Berarti makan kafir. Iya sing hade tah. Ya hartina urusanana emang eta mah geus diplot ku negara pendapatan sekian dan sekian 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 emang geus kudu kitu di negara demokrasi mah. Nya bahkan ditingkatkan deui pajak teh pajak-pajak bangunan ge make pajak engke mah urang na ge dipajak urang. Urang na bakal dipajak. Karak-karak datang ka pager kemudian alat rumah tangga gelas segala sendok segala bakal dipajak engke mah. Engke hirup urang bakal dipajak. Geus nyana darek mah gupak dipajak pek-pek baik. Yeuh. Nu mantak jarang mantan lurah haju balalener ibadahna jarang. Mantan camat, ieu mah keur cerita mantan bae nu bener haji ibadahna jarang. Kunaon eta bensinna kan itu bensin geus menyatu jeung awak. Kecuali illa man tadarakahur rahmatu anu disusul ku rahmat Allah lain deui tamat. Meureun teh tadina loba sedekah deudeuhan Allah biasana kana loba sedekah Allah nyusul ku rahmatna. Abi ngaran-ngaran aja pelit mah hererese jasa. Iye nembak pantes pausa goblok-goblokna dagang aya nu halalan. Sebener-benerna pamarentah eueuh nu halalan geu maju bae teh. Coba eta geu wae ta. Ieu mah urang ulah bebejak ka batu, urang bae maksudna yeuh, urang mah ieu nu ngaji bae ulah bebejak ka sasa ulah. Ulah teh fitnah kan ieu mah geus kieu mah.
ulah cek PNS aing mah moal ngaji deui minggu arepa sanu ditahan ngaji los ya ngaji jeung Ki Golkar bae jeung Ki Golkar mah emang gupak sarua bae gupak nya gede mentalnya nya mantap aya hak sabenerna mah kiai teh di pamarentah. Lamun kula sok nyaritakeun sing hade kula sok kaduir ngadahar duit ti pamarentah aya nu ka kula ngomong kiai kiai eta aya hakna di pamarentah cek Imam Ghazali ge teu dijawab ku kula teu dijawab emang aing teu nyaho nyawa aing ku jeung siapa cek hate ge teu dijawab heuh teu aya hak bae kula mah paling seuri bae eus teu nanaon sebab beuki berarti kan lain deuk nanyakeun hukumna kos kitu mah beuki atuh los. Emang kaku lah ngerat aya. Udah sok sambarangan cenah kiai ngomong. Duh dina kitab Ihya dina kitab anu Imam Ghazali ngameurangkeun aya hak kiai di pamarentah. Oh, sakitu doang maca kitabna. Ya teh sing beuki bae teh kiai. Geus pamarentah nu mana? Anu Imam Ghazali ngameunangkeun jeung kiai lantaran memperjuangkan agama ngabogaan hak mufti di ditu nama mufti teh ngabogaan hak qodi ngabogaan hak di pamarentah lantaran nya ngembangkeun agama pamarentah nu mana taliti heula atuh nu pendapatanana ti mana taliti heula atuh masyaallah karim atuh aing pamarentahanana kos urang mah nu tina pajak saha kiaina nu ngameunangkeun. Mun Imam Ghazali nyahuan bahwa eta teh tina pajak, boro-boro deuk ngameunangkeun Imam Ghazali mah ngomong malah muringkak bulu kikirna. Imam Ghazali ya. Mas Imam Ghazali geus moal ngajawab. Ku suka kitu kadu tukad geus siapa? Ahli neraka sia kadu tukad. Iya, teu dijawab ku kula ge. Sebab aya hak kiai di pamarentah. Sah anu ngaweukeut. Pamarentahan mana? Sebab kokocoranana di mana? Nah, lawia taqodak munekad genjel mahaqiyatal muksi boga sifat hak tindak pajak sedangkan pajak eta haram nyana ngahalalkan karena barang haram murtad. Ih, rumah tak kiai bagus jasa ima kerja tak kiai baik aja nulain kiai ima tanggungkan neraka maksudnya mah. Kiai beheulanan atuh nyana ngansokeun proposal nyokot atuh ngada tata dina bagus jasa elmu nangeunaheun didengekeunana nyanana ibadahna bangun bagus elmu aya di nyana gagah aya di nyana harisma aya di nyana dek ngadahar di pamarentah dibere embung ngadengekeunana aneh disapekeran nya lama dulur. Bada maghrib urang ngaji, ieu sing hade yeuh lantaran urang mun teu ngaji mah engke urang teu nyaho bener, aki-aki nu ngaberitakeunna di masjid. Dolo-dolo aya urang ngaraja. Bari batuk-batuk teh kitu tah. Set masyarakat saan mah gana kiai anu embung lah ieu mah. Kajen teu ngaji jagan. Hate teh teu kudu ngomong kos kitu. Sebab lah nyaho aing nya nalagelegan duit masaan duit pamarentah. Teu hayangan. Kercan jadi mui jelema hebat jasa. Diderengekeun ku jelebareng jadi mui mana kiai mui nu diderengekeun ku masyarakat mana malah. Kercan terjun di partai kiai hebat jasa. Barang terjun di partai aya eueuh nu ngadengekeun. Aya cenah kiai sabaraha urang? 20. 20 teh loba jasa. Ngan jeung tiang masjid, jang masjidna sabaraha? 18, duaan berarti. Teu daek. Elmu aya di nyana, hebat aya di nyana. Mun bakul masail pangmeunanganna panghebatna. Tapi teu aya jeung masyarakat diberembu. Kunaon? Bensin nu kaluar ti nyana bakal kotor. Kercan jadi yayasan mah nyana teh masyaallah didarengekeun ku jelema aja pinter nahuna pinter bilagahna pinter hadis barang boga yayasan. Tanyakeun lain di Tangerang bae, lain di Serang, lain di Paneglang, di Jawa sarua bae. Di Garut aya hiji jelema hebat moal dicaritakeun kiaina. Ih, lain lalagaan tambah hebat jasa. Sup jana nyieun yayasan arembungeun ngaji. Arembungeun datang ka marahna ka masyarakat, jaing-jaing keneh sak jana jelemana nu keur ieu jeung ku ari teh. Indah ngegelok aya bae santri di dinya karake kaluar di pondok pesantren leh make sampingna ge telempang-lempang aja
Deh, kalau mana gus gitu tak? Deh, kena sekilo mati dinya tetetik kiai eta sekilo. Ah, jangan mama gan ngaji ke biasa be. Kotak. Kunaon atuh iya jalan mah parindah kan itu. Diulah-ulah kau yana ulah sokan iya jalan kan itu tetep be pindah. Tidak bisa tahu urusan Allah. Urusan Allah tama kos gitu mah. Lain kudu haju bendu ke eta santri. Benduan awak urang. Introspeksi, muhasabah, tanyakan ka diri urang. Sok gerak, memeleh nafsu urang. Urang kuduna kieu betah. Tah salat teh awak. Ya sebenarnya masih teh bisa ngaji teh. Titipan ti Gusti Allah. Kamari ieu mah jarame sia teh ngaji maksudna hayang lain hayang rame tapi kamangpaatanana be ku batur dimangpaatkeun. Tapi kuari haju aran teu malah pindah ka dari itu. Nah, berarti awak sia nu goblok, nu tolol, digantung sia ku aing. Aya naon ieu sia? Coba. Coba aya naonan? Terus urang diwarah nafsu urang. Oh, sia lantaran dedeketan jeung pamarentah. Emang lah ulah. Teng bae dedeketan jeung pamarentah mah dalam rangka memperjuangkan negara, bangsa jeung agama. Tapi ketika hayang kana duitna, dunyana, ieu nu cilakaan. Jadi urang dedeketan jeung bupati atuh mangga bae kos kula atuh biasa jeung bupati wau, jeung gubernur wau, jeung menteri ge tu wau. Ya tuh masalah ngan ketika dibere duit heh geura. Geura cek urang teh. Bare duit cek bare gede leutik. Siapa bayar bener bae kan? Tuh, siapa tolol sih. Sabara urang nu ditolakeun teh. Wau mah terus berjuang hayu. Ngariung diondang ku nyana pek bae. Pek bae. Kula emang tilok diondang kitu ku pemerintah. Doa sok. Datang atuh datang ka ditu biasa. Ngan datang ka ditu na teu dahar. Henteu kula. Teu dahar. Ajeun diberkatan bae. Siapa pajar bener bae kan tuh. Atuh teh wanteh. Walai datang ke ditu teh dek dahar lantaran nyana manusia aing manusia nyana butuhin baca kulhu kula zubir falak bidat ngariung ayo ngariung aku mau nikahkan mah tu iya memang tugas si Gusti Allah ker cerita aya waktu mah tu hayu ngan ketika dibere duit ente bo aja dibere cokot cokot mah cokot bae aja jang satu tu rahasia negara tu maksudnya ulah di dahar Allah Maha Uninga teu pernah hayu kayak heula kudu ngadahar duit pajak. Heula Abah, ieu ceritakeun Abah. Abah nya. Sia lamun bere duit ku pengusaha, ku pedagang kajunting ambalayah dagangna teu bagus teu masalah. Sebab aya nu halalan, anggap nu kasian nu halalna. Kan kaharti tak kurang tapi lamun dibere ku pemerintah cokot na cokot teh awas yang didahar kerasa ku sia moal manfaat jeung moal ngeunah ibadah sia eta mah jawa siat teh kos kitu mah mantak henteu wae kata kakuan ih dibere batu diterima bagi nu dibagikeun atuh sopodo nyan mah teh husu ge urusannya na ieu teh batu atak dibikeun gaji PNI itu lah khususnya nya mah meleteran jalan kos gitu. Cenah atuh berarti racun sabar dong kos gitu mah kudu diracun iya lah. Nah halala muharramat sekedar supaya nyaho baik ngabe orang lempeng sebab orang bapak ngijeng Allah man tek bae teh mah urusan orang digaji aduh sebenarnya kurang bagus atuh mendingan di perusahaan digawe di perusahaan mah kos gitu mah tapi lamun eta pajak mah sing hade ulah ditekankeun halal sakitu bungkul ulah ditekankeun halal lamun ditekankeun halal halala muharraman bil ijma atuh geus murtad hese di negara model urang mah tuh hese mentak mantan-mantan pemerintah jarang nu lempeng lamun tata dina nyana kurang ngaji. Moal aya geuning dibawa ngaji moal. Moal aya geuning bupati moal aya geuning ngaji. Dengan berbagai alasan sibuklah dan lain-lain kadaharanana. Kadaharan ngahijab embungeun.
jeung mungeun kasunggang kasinggung panjenengan mah. Mungeun sebabna makanan. Hayangna teu terjalan ka luhur bae, teu terjalan ka luhur teh. Eta teh kan kos kitu teh ya, ngajauhan ka Allah. Urang mah lain mah geus carekeun tandan ku kiai mah ngaji bae, eta kan hebat tong kos kitu mah teh. Ngaku berarti nyana. Lah ieu geus kajengan mal deket dong jeung bupati bae teh kadeuleun jeung kana. Hayang ngajina di handapeun tangkal ambon bae. Teu masalah. Budak beluk budak beluk budak, kita kan memperbaiki setik setik jauh tak kan dekat Allah orang aja mampir doang kuar, masya Allah mampir haju nyilakakeun di akhirat, na'udzubillah min, dalik mungkin dalik, ih mampir doang datang ke cilakang ke ulah, teh mantak sabara orang anundek calon bupati nu bisa makukula dinasehatan diomong disindiran. Orang rangka cerita datang, bu, mus meeting segala di nelayan. Setik mah dibere kita ceritaan akhirat kita kita jadi. Edi, poh orang mana tak tu jadi. Oh, gitu. usaha baik tak ada. Ngan lamun usaha kabehan, nunya kal negara jenak kita di kumah. Allah mana mengerti nyaho tama jah. Jemual ayah iya datang ke ditinggalkan mana negara mual kan jadi kuat gitu. Iya mendek memperbaiki diri bakal kapan izin Allah atung kemun ditanya ku Allah aing kumaha tanu mikiran nu kos karitu urang mah ieu. Engke teh pasti jasa sakedeung deui kobo nu geus umurna leuwih ti 60 mah tah mual kobal deui jasa. Da mah kapangih jasa tah mah. Kapangih jasa. Teu meunang gok, teu meunang gok asalna nu hideung ieu baye asal. Ieu baye. Nah, kita pagi juga lo kan ditanya, masya Allah, tanya ulah datang karena halal kendaraan haram. Aulafa wujubah mujmain alaih tawangan apikin karena wajib mujmah alaih sholat lima waktu dinapikin kunyana salah sahiji sholat subuh misalnya zuhur mah bener wajib, asar bener wajib, maghrib bener, isya bener, tapi subuh mah teu wajib tamah tekankeun ulah ditekankeun wajib henteu murtad atau sarakaat geus sarakaat subuh mah 2 rakaat, maghrib 3 rakaat, nah isya 4 rakaat itu bagus sih isya 4 rakaat. Nah sebab kan urang teh tunduk waktu isya mah. Nu pas mah eta mah isya mah 2 rakaat atau 3 lah sarua jeung maghrib. Nah, kurang dinapikeun eta sebenarnya lain 4 rakaat, 2 rakaat. Nu 2 rakaat teh mah tamu ulah ditakankeun wajib. Eta mah henteu. Jadi urang salat isya 2 rakaat ge cukup. Eta kos kitu teh eta nganapikeun nu mujma'al murtad. Murtad teteh, masyaallah. Atawa ngawajibkeun lain wajib nambahan rakaat eta ge sarua bae nambahan rakaat ge sarua murtad ngawajibkeun puasa Syawal murtad puasa mah nu wajib ngan Ramadan doang di luar Ramadan mah sunah nah kuari bulan Syawal teh bulan Syawal puasana teh ditekankeun wajib ngawajibkeun puasa bulan Syawal eta teh murtad ulah pokona wajib sunah-sunah haram-haram halal-halal geus kitu bae urang masyaallah. Nah ieu ge urang gueri deuk menghadapi tanggal hiji haji. Tanggal hiji bulan haji teh iraha kiai. Setelah diutang dihitung melalui hisab qobti durusul falakiyah sarwa jatuh pada hari Senin besok. Tanggal hijina isu. Tapi lamun urang ngitung nyukoma pemeris eta teh jatuhna teh pas Salasa.
Lamun terus seperti kieu NU geus teu nyekel Sulamunairen, Muhammadiyah nyekelan Sulamunairen, geus lain berpatokan kana ru'yah, kuari teh berpatokan kana kita. Bohong ka adik ngomong-ngomong ru'yah. Jabuktina ketika Sulamunairen ru'yat nyana teu ngaru'yat. Nah, kulantaran sakitu bakal aya perbedaan. Lamun pemerintah depak nyekelan gitu Happy Marys Yukom berarti nyana lebaranana Pekmis. Lamun nu nyekelan Sulam berarti lebaranana Rabu. Tapi anu indah ieu teh sportif. Andai kata engke penting rukyat, ulah ningali Sulam, ulah ningali Happy Marys, Yukom, kana ru'yat, talamun ru'yat, kadeuleu ku ari isegete sore, berarti geus bae menyatakan tanggal 1 isuk. Namun wabehan lamun teu ahli-ahli ru'yat, urang mah kajunting ru'yat ge moal kadeuleu. Urang mah lamun ru'yat kumaha ya dideuleukeun. Oh iya, aya aya dua cakena. Masa bulan dua? Heeh. Itu mah dina dada golodeh cakena. Lain bulan, belon, pentil tamu atuh. Wah, ieu ru'yat teu beres mah kos ieu mah. Nah, jadi kudu ahli dah we tetep kan. Selama ieu geus dinyatakeun teu harmonisna NU jeung Muhammadiyah, bahkan di jero NU sorangan urang nyaksikeun keberadaan muktamar kemari dahsyat lain lalagaan ribut gede. Lain ribut letik. Urang menyeritakeun teh lantaran urang kulturna tetep NU, imah urang NU, jadi urang teh prihatin jeung sedih. Kaayaan imah urang seperti kitu, lain perwatakan NU. Maka urang tinggal sedihna sedihna ge sedihna deui. Eta nu disaksikeun hanya sekelumit asli nama pohara jasa. Bahkan mengkukula diceritakan ke jero-jerona bakal muringkak bulu. Muringkak bulu naga lain di pondok jenuh handap-handap. Mata kesekudu diceritakan nyaho teberesna behelanan. Nah iya mah kula masa kadar nyeritakan kula mah tetep bae selama iya mandek nyekelan ku kiai cekelan kiai nubahila bae. Nek nyekelan Sulam maka ngayakinkeun tanggal hijina tetap isuk. Henteu rek ngajak tama mangga duk milu mangga duk teu geuwe masalah. Ka di akhirat bisi kula ka surga ulah marilu. Belos mah sia maaf sia bae. Bocana kiai mah bener mun yakinkeun ka sadaya, we yakin ja. Eta lo ja yakin. Ja yakin bakal ka surga. Boso amat iya tungis gitu bae mun boga kayakinan. Eta teu yakin bae kuat. Hiji anak indozoni abdi bi cek kanjeng Nabi hadis qudsi. Aing mah cek Allah kumaha sangkaan hamba sia hamba ka aing. Lamun hamba ngarasa deket-deket aing, mun hamba ngarasa jauh-jauh, mun hamba ngarasa bakal selamat-selamat, mun hamba ngarasa moal selamat-moal, entah kula mah boga kayakinan surga. Gua cek Allah atuh geus bae ka surga teh heula. Itu bahaya saya. Nah, ieu bakal cerita esekan keyakinan mah komo nu berat ka dieu ka ditu mah. Berat ka organisasi, berat ka nagara, berat. Teteles sama boga kabeung berat. Kula mah teu berat. Kula mah teu berat ka NU, teu berat ka Muhammadiyah, teu berat ka nagara. Kula bae. Paling ke pemajikan, jeung anak diajak, si anak bilu ya jeung aing. Isukan tanggal hijina lebaran berbo. Ndek hayu, ndek teu masalah. Sakeuna teu ndek bae, ndek. Jeung adik-adik kula ndek nanya, ndek milu, ndek. Henteu, oh salah. Moal mah ku kumaha. Paling ngirik naja bae, ka Haji Pendi sareuk milu, moal. Kok ditu sih sinter ku aing sia. Saya kan itu. Teh bakal lalagan jadi kasih geus moal caritakeun panjang-panjang urusan gitu hisam kopina geus nyaraho kabeh jadi isuk tanggal hiji geus lawan isuk berarti Senin Salasa Rebo ngahenen karena sejero kan berarti teh Senin Salasa Rebo geus lebaran berbo berarti
Coba orang buktikan ke ya. Tinggal puasanya di jero bulan haji ayat tarwiyah jeung arpah. Tanggal 8 tarwiyah, tanggal 9 arpah, berarti tanggal 10 lebaran. Geus urang puasana 2 poe. Lamun nu endek bilu ka hisab qot'i sulam berarti tanggal 8-na kenaon tah? Senin, poe Senin. Tanggal 9 Salasa perbona lebaran. Lamun anu endek milu misal terjadi misal perbedaan, mudah-mudahan teh perbedaan misalnya anu nanggal kenana Salasa, berarti tanggal 8 poe Salasa, poe tanggal 9 Rebo lebaran bae Kamis. Spek geus eueuh jadi permasalahan jeung ulah dipermasalahkeun tamat. Ya pamarentah ge di akhirat teu tanggung jawab yeuhna ge, boro-boro nanggung jawab batur. Uga aing geus cenah beurat teh kumaha. Dunia kaya kira ada, masya Allah, hampang jadi kehirupan. Ngan anu hebat bapuasa nanti tanggal hiji. Lamun urang puasa tanggal hiji, cekang jeung Nabi nu diriwayatkan ku Ibnu Abbas al yaumul ladzi ghafarallahu fihi Adam alaihi salam awal yaumin min dzilhijjah. Oe anu Allah ngampura ka Kangjeng Nabi Adam teh nyaeta awal poe bulan haji. Kangjeng Nabi Adam alaihi salam teh titah cicing di sorga, kemudian aya larangan ulang ngadahar buah khuldi. Cek sakaol buah khuldi teh tafsiranna eta adalah buah zaitun. Nah, ku Kangjeng Nabi Adam di jauhan setan ngagoda, jang setan panggeudah-geudahna di surga buah ieu. Ijeung eta teh bahasa Gusti Allah maksudna ulah teh sebenarnya mah nitah. Pokong jeung Nabi Adam kitu amat sih. Bahasa pangeran jeung bahasa urang mah makhluk kan beda cek teh. Atuh percaya bae ka kulah, atuh teu bae masalah. Sebab kulah mah panghirup leuwih dieula tibatan maneh, Dam. Cek iblis dia, jadi geus nyaho lu kali ku pangeran teh geus nyaho ngomong kieu maksudna kieu ngomong kieu maksudna kieu ngomong kieu maksudna eta mah percaya bae atuh alhamdulillah teu percaya oh masalah teh mah teu rugi teu untung ulah mangan sakadar nanasehatat wah bau ngomong geuna biasa tiis perasaan bangun ikhlas teh eta mah nasehat. Nah sakali dua kali tilu kali wadam tiheulah hirup teh geus tiheulah. Ieu mah larangan teh lain masalah larangan aku ngeunah-ngeunah. Nah, jadi ieu teh dilarang. Dilarang teh lain sembarangan larangan. Eta teh maksudna mah nitah. Nitah ngan bahasana make bahasa ngalarang. Kitulah Gusti Allah ngaranna ge. Bener tah? Yeuh. Coba bae. Diicip-icip ku Kangjeng Nabi Adam. Diicip-icip atuh langsung dicarekan ku Gusti Allah. Morosotlah ka dunya. Urang teh kuari ulah ngomong kieu gara-gara Kangjeng Nabi Adam doraka tungtung nama urang kuari aya di dunia bae mun baheula Kangjeng Nabi Adam teu doraka meureun urang di surga barengan ulah kitu. Tetep bae kulantaran Kangjeng Nabi Adam teh maksiat baheula di surga turun. Jadi kuari urang teh nuturkeun Kangjeng Nabi Adam. Kangjeng Nabi Adam ge baheula di surga maksiat atuh komo urang. Itu wajar-wajar maksiat teh, ngan ayana maksiat teh dek daun, endek aya bab tobat. Jadi Allah dek gabukakeun bab tobat. Nuwantek aya maksiat salilana ngan aya bab tobat. Teu salah. Itu masalah, nanti benar baik terus. Malaikat itu masalah baik, iblis. Orang mah di tengah-tengah, berat ke malaikat hebat, berat ke iblis atau teh hebat. Tinggal orang baik, mesti introspeksi aing sih lobaan nganyarupaan ke mana ya? Ke malaikat, apakah ke setan? Bareng ku orang ditilik-tilik, asana aing mah lobaan ke setan di sekiranya. Berarti ya tuh neraka. Nah, kuari ada sujud, plek. Terus bae istighfar Kangjeng Nabi Adam, istighfar diterima nak tobat Kangjeng Nabi Adam awalul yaumin min dzilhijjah.
tanggal hiji bulan haji. Mantak mansoba zalikal yaum ghafarallahu lahu kulla dzambin. Sajalma nu puasa di tanggal hiji haji, Allah ngampura sakabeh dosana. Masyaallah. Lain amin puasa. Eta puasa. Atuh moal benang di aminan ku situ mah. Puasa, masyaallah. Wa yawma sani istajaballahu du'a Yunus alaihi salam. Poyan kedua Allah ngijabakan doa kanjing Nabi Yunus alaihi salam bakhrajahu min matnil hut. Allah ngaluarkeun tina beuteung lauke. Engke bakal dina Al-Qur'an urang dongeng kanjing Nabi Yunus. Masyaallah, pohara. Eta bae wiri dama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz. Sajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mumin. Eta wiridan kangjing Nabi Yunus alaihi salam. Waktu kangjing Nabi Yunus dibalangkeun di kapal dicaplok ku laut, bayangkeun coba di jero laut sorangan bae. Boga duit ge, boga duit misalnya hayang minum balanjana ka mana? Kudu jualan kan di jero laut. Di jero beuteung laut masyaallah kan. Ila kaki Nabi Yunus wiridan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin astajabna lahu wa najainahu minal ghammi wa kadzalika nunjil mumin. Datang ka waktuna borosot diutahkeun ku lauk. Nah cek Gusti Allah cek kangjing Nabi man soma zalika yaum kana ka man abadallaha ta'ala sittatan sanatan lam yasilla fi ibadati tarfatain. Sajalma nu puasa dina poe kadua sarua jeung puasa ka Gusti Allah ibadah ka Gusti Allah sataun teu pernah maksiat saeutik-eutik acan. Poe kadua tah. Oke dongeng kanjing Nabi Yunus. Poean katilu wal yaumur wal yaumul tsalits allazi istajaballahu fi du'a Zakaria alaihis salam. Poean katilu teh poean anu diijabah doana doa kangjing Nabi Zakaria alaihis salam nu madak man soma dzalikal yaum istajaballahu doa sajalma anu puasa dina poe katilu bakal diijabah doana. Berarti kan diijabah doa mah bersih. Wal yaumur rabiul yaumul ladzi wulida fihi Isa alaihis salam. Poean kaopat poean di mana dilahirkeun kangjing Nabi Isa alaihis salam. Kangjing Nabi Isa alaihis salam dilahirkeun poean kaopat bulan haji tanggal 4. Numantak ban soba zalikal yaum sajalma nu puasa dina poean kaopat napallahu anhul basa wal faqra bakal dileungitkeun ku Gusti Allah kesulitan-kesulitan kepakiran-kepakiran. Tah poe kaopat tas geuna bakal murang mun puasa di poe kaopat moal dibere riweuh, moal dibere pakir, diberena senang ku Gusti Allah. Ya Allah, ya poe kaopat. Zak sih hade teh. Wal yaumul khamis al yaumul ladzi wulida fi Musa alaihis salam poean kalimat teh poean nu dilahirkeun kangjing Nabi Musa alaihis salam. Man soma zalikal yaum dari aminal nifaq au min adzabil qabri. Sajalma nu puasa dina poean kalima bulan haji bakal dimerdekakeun tina penyakit nifaq jeung dimerdekakeun dibebaskeun tina siksa kubur. Masyaallah. Andak nu karolot teh paeh yeuh. Nah ieu puasa teh poe kalima tah. Aduh, geus gede jasa ganjaranna. Kagenep wal yaumul sadis al yaumul ladzi fatahallahu labihi fil khair. Sajalma en poean kagenep bapoean anu Allah ngabukakeun ka kangjing Nabi kana kahadean-kahadean poean kagenep mandak mansomau yanzurullahu ilaihi birahmah. Sajalma nu puasa di poean kagenep Allah bakal mencerongkeun dengan rahmatna. Dumantak fala yu'adzabu ba'dahu abadan. Jelema moal dibere kariweuhan salila. Mali siksa sariwana ku Gusti Allah. Wayan ketujuh wal yaumus sabi allazi al yaumul ladzi yuglaku fi abwabu jahannam wa la tuftahu hatta tabdi'a ayyamul ash. Ketujuh wayan di mana digembok dikunci lawang-lawang jahannam. Pintu jahannam anu tujuh, pintu neraka anu tujuh, kunci
wala tuftahwata tam dia ayam malas. Mal dibuka jeung teu dibuka sehingga lewat poean ke-10. Nah eta mah bisa ditutup jang jelema nu puasa poe ke-7 geus datang ka akhirat eueuh bae lawang neraka nu buka. Beuh. Malaikat ge bingungin. Di ka dieu nutup ka ditu nutup ka ditu nutup we cak malaikat teh jangan nutup kabeh cak kana. Geus aya ditendang bae ku malaikat blong. Hei lutup kabeh lawan neraka kuatuh. Wayan ka-8 wal yaum tsaminu al yaum allazi yusamma yaum tarwiyah. Yalah poe tarwiyah manusa mah sahajal manu puasa dina poe tarwiyah. Buktia minaati ma la ya'lamuhu illallah. Bakal dibere ganjaran nu urang mah teu perlu nyaho, hanya Allah lah nu bakal merena suwe gede pohara jasa. Kupohara poharana urang teu kudu nyaho. Poean ke-9 yaumu arpa. Anu soma ukana kafarat lisanatin madhiyah wa sanatin mustaqbalah. Poean arpa mah jelema anu puasa di poe arpa yana tanggal 9 eta ngaleungitkeun dosa sataun ka tukang, sataun ka hareup. Nu mentek kula mangajak ieu urang babarengan dimulai poe isuk urang puasa datang ka poe tanggal 9 10na wal yaumul asyir wal yaumul adha man qarraba qurbanan fihi sajelempean yaumul adha lebaran adha sajelema anu ngalaksanakeun kurban fa bi awwali qatratin qatarat min dami ghafarallahu lahu dzunuba wa dzunuba iyali begitu digereselkeun tek getih anu nyaksak kana tanah mulai tidinya dosa urang raragakan terus bahkan jeung dosa-dosa anak pamajikan urang kabeh pokona bersih nah nu mentak siapkeun guari urang puasa bari urang dula deuleuh mana embe nu gede siapkeun urang saha anu bakal meuli aing deuk menta pingpingna we yeuh lain deuk meuli kana rek menta yeuh. Nah, itulah ceritaan tentang tanggal hijina menurut hisab kopi adalah isuk poe Senin. Kemudian urang doakeun para jamaah haji dulur urang, kawau urang, tetangga urang, dulur-dulur urang kebehan, mudah-mudahan sabadana aya musibah kamari ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, dibere katenangan jiwana, dibere sakumaha biasa gararaga atuh urusan kos kitu mah teu manggis aya di lauhil mahfuzna geus teu kudu diceritakeun kumaha-kumaha sebab secara zahir mah keureunanan urang teh neuleu kitu sedih secara zahir mah neuleu urang kamanehanna teh kos keur itu maot lah ngaranna secara hakikat mebenya maut diharapkan Baitullah nya poe Jumat nya endek ngalaksanakeun haji atuh jang dirina mah seserian di jero kuburan ngeunaan lain lalagaan mah gua kitu urang boga kayakinan beh berangkat ti dieuna endek ibadah haji datang ka ditu ka panggejeng Baitullah di Baitullah nya poe Jumat kabeneran mautna syahid atuh geus teu kudu caritakeun teman nu maut mah ujiana nangke di akhirat bakal kabita. Oh, nyaho kitu mah aing teh hatu meureunan hayang ka Bandung jeung kana teh. Duh, siapa untung nya seserian ke di akhirat teh apa bari ngiringkeun Baitullah. Masyaallah nya seungitna ka bina-bina ku ari mah urang sareredih. Duh, teu bisa balik deui lah lan anulah eta mah manusiawi. Padahal secara hakiki mah geus nikmat jasa tu jadah di jero kuburnya maut di Mekah pun Baitullah niat na ibadah ka Gusti Allah haju ka ayaan maut na di sahina tu indah ras oh harapan tuh kan mantak ke guys urusan kos kitu mah teh mah geus aya ti dituna ulah kieu lah yang mual ka Mekah beusi keren ke ragag deui di bae tentu lagi itu ja poe kamari ganon teu kana keren ganon modar ambalaya. Jadi itu mah deres mantep jasa mautan diurang.
Nayira kercerita tetap orang mangan sakadar bisa ngadua sakali deui dulur urang kawau urang kerabat-kerabat urang mudah-mudahan ditantaingan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dibarokati surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aw a'zama 'alal kufri wallahu